ngaji ah eta nang saha Noel ya itu digerokan mah ku Gusti Allah boro-boro urang Serang boro-boro urang Merak boro-boro urang Bandung ipanu ngaji Bandung Tasik Ciamis Panararaya nek naraon meureun ka dieu aduh malam kamari anu bebeja ti Cilacap ambo jauh amat sukulan jagulan jagulan ngarti tah henteu sia bahasana naon lah jagana ngarti teu ngarti kula mah ngaji bae ka dieu jeung naonan nang saha toel ku Gusti Allah nu ka toel digerokeun ku Gusti Allah datang nu teu ka toel sadeupak ti imah indit kaluarkeun cenah mobilna mumpung sukene engke mah hese kaluar hantar kaluarkeun eta naon eta atuh teu ditoel ku Gusti Allah teu disalahkeun tenan teh mah encan aya panggupai Gusti Allah bae ieu menang Allah lain kudu digerokeun hei ka dieu cara di SD disebutan hiji-hiji pendek udur teu hadir budoli hadir itu mengarana disebutan hiji-hiji teu kitu Gusti Allah mah rahasia Allah digerokeun ku Gusti Allah tek datang ternyata orang Bismillahirrahmanirrahim. Wa awrasna al-qawma al-lazina kanu yustad'afun. Bagi parah weh. الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون Wallahu a'lam bi maradi wa awrasna lan ngawariskeun sunagung al-qauma ing qauma ladina geseong age kanu kang anaya ladina kabayustad'afun iku den hinakeun ya ladina kabil isti'badi kalawan den dadeakeun kaula وهم لن يطيع الذين بنوا إسرائيل إليك بنوا إسرائيل مشارق الأرض ومغاربها إن بيران ويتان ميلان بيران كولان أرض التي باركنا فيها كان بركاك نسنقهم فيها إن دلم أرض بالماء والشجر كلوان بنيولان تنكال كيب Sifatun lil ardi yaiku dadi sifat gadue ardu wa hiya syam lan utawi ardu taiku negeri syam wa tammat kalimatul lan wis sampurna apa kalimat pangeran sira Muhammad al husna kang becik wa ya lan utawi kalimat qawlu iku dawan rabb ngadawuhi ayat wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardh ilaih wallahu alam bimaradi lan narepakeun sunagung ingianta maparina nugrahi sunagung ingianta sewang akeh kang dadeakeun lemah dadeakeun kaula ya alladzina fil ardh dalam bumi ilaih Nutugakan sirahing akhirnya ayat. Ala bani Israel ingat asa bani Israel bimaksud baru.
kalawan barangkang usalala bariya Bani Israel kabi ala adu'ihim ingat asapilara musuhnya Bani Israel wadammarna lahan wisngarusak isu ngagung ahlakna tegasnya ngarusak isu ngagung makana ing barangkang anak kalakuan yasna'u Fir'aun iku gawe-gawe sapa Fir'aun wa kaumuhulan kaum Fir'aun minalai ma'ati saking rame akan negara pemakan wiyarishun lan barangkangan ya lu Fir'aun yarishuna iku ngabangun ya lu Fir'aun kababika surai wa dhamya kalawan den gazakan rai lan den domahkan rai Fir'auna tegesi ngabangun ya lu Fir'aun kabaminal bunyan saking adegan ngiring pirang-pirang adegan wajawazna bibani Israel al-bahar فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون والله أعلم بمرضي وجوزنا لهان نبران كنسون أقوم نغلوات كنسون أقوم أبرنا تجسا نبران كنسون أقوم ببني إسرائيل كلوان بني إسرائيل أو بحرائن لوط فأتوا مكة تلرك يا بني إسرائيل كبير فمروا maka ngaliwat ya Banu Israel kabi ala qawmi ini ngatasi qawmi yakufuna kang padana tepi ya qawm kabi bidumil kafi wa kasriha galawan den domakin kafe lenden kasrakin kaf ala asnam ini ngatasi pirang-pirang patung lahum kang tetap kadwe qawm ukimun la tegesin tepi ya kaum gabi ala ibadati haing atas inga ibadahan inga usna kolu kamu ucap ya Bani Israel gabi ucap-ucap ilapad ya Musa ija'lana anda diakan sirah Musa lana kadayun sun sadaya ilahan ing pangeran onaman tegesepatu nak budu kang pada ngibadahan kang bakal ngabi ibadahan insun sadaya kuing sonam kebalahum kaya barang kang tetep lahum kedua kaum alihatun kaya barang kang tetep lahum kedua kaum apa pirang-pirang pangeran kolang ucap ya kangjeng Nabi Musa innakum qawmu tajhalun insatuhun isyirah kabeh iku kaum kang bodoh kabeh hei sukobaltum sekira-kira ada pada bansirah kabeh nimat Allah ing nimat Allah alaikum ingat isyirah kabeh bima kultumu galawan barangkang ucap isyirah kabeh ku ingmat إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون الله أعلم بمرادين هؤلاء زدنا إلى سمدين قوم matabaruniku dan rusak alikun degasaiku kang rusak matabaruniku kang rusak alikun degasai kang rusak emma barang umutawiya kaum hiku tutupin dalam mak wabatilun lan iku kang batal wabatilun makan ulan
iku kang batal barang kang ana ya kaum gabe ya maluna iku migawe kaum gabe yang nyawa coba dihujanan gugus ya Allah di kamaran nanya boro-boro nu di luar nu di jeroge sebenarnya mambala locor ayo ya nu di jeroge bocor anjir perang perang pae gimana kakara kebanjiran itu tenang we aduh. Wallahu yarallahu abghikum ilaha wa huwa fadlakum ala alamin Allah lamin baradikal ujab kala ujab ya kangen Nabi Musa kala awairallah Kala ngejabat kanjeng Nabi Musa agar Allah Anda ta'in salian Allah wikum ya prinsun yang siraka ba'ilahat Ing pangeran mabunan kanjeng sembah Wa suhulan utahu asale abgikum Iku abgilakum lapad abgilakum Kunyupihakan insun Lakum kadwa siraka bewahwa Lewte Allah fadlakum iku kang Maparinan kurnia ya Allah kum yang siraka ba'ah Alal alamina ingatasi alam kabeh Di zamanikum dalam zaman sirakabe bima zakarahu bi qawlihi kalawan barangkang nutur ya Musa huing ma bi qawlihi dalam dawuhan kangjeng Nabi Musa dawa ing dalam dawuhan Gusti Allah Hujan na hidung kini bangunan kebel, emang hujan bakal. Kiai cina itu doaan bepan kuyai sok di doaan aju sokerin. Kamari sia istisko. Coba kanu di dapur mawa eta naon gara elap anduk teh supaya ulah ngocor cayina santri nu di dapur mawa anduk gede supaya cayina ulah ambalaya Nu di dapur sahabae mawa anduk gede supaya cayina ulah ambalaya. Tanyaan gua lima ku orang majlis orang balalocor. Kula insyaallah aya rencana dek ngabangun majelis. Biayana kurang lebih 12 miliar. Siapa? Ini maksudnya ngabantuan jana rencana Gus Wahaha. Serius ya mah? Serius. Lantaran geus ngimpi kos ngabangun masjid. Ngabangun masjid ngimpi heula ka pangéjing almarhum seserian jadi ampang. Kuari geus beak 10 miliar leuwih 11. Masih digarap keneh hampang. Cek nu di majelis heueuh atuh jeung teu bantuan teu naon. Ya, pasti hampang. Tapi ayah unggal Jumat kukule diberitakan kadang menang 9 juta, kadang 10, kadang 11, kadang 15, kadang-kadang ayah 19 juta. Itu unggal minggu enggak. Jadi alhamdulillah enggak wujud.
Nah, ya jadi diperkirakan 12 miliar. Gambarnya ke saya. Lah, cenah aing mau ngaji. Salila ngabangun mal. Kula mah ngabangun teh menta moal. Nah, hayu-hayu moal ngan nyaritakeun peda balocor tu bocor kabe. Kula geus lila teh. Ya, jadi dek dibangun insyaallah rencana. Menta moal. Moal nih beneran. Nah, hayu-hayu moal. Cenah moal ngaji salila ngabangun Allah. Ingin jumal wakam ngaji-ngaji cenah keges anggeus sarat. Nah, supaya urang ieu doang ambalaya. Jadi lamun 12 miliar aya nu sugih 12 bae. Seorang 1 miliar angges. Cak nu sugih geus mulai kuari moal ngaji. Komong geus diomong kitu mah cak kana. Geus nu ngarasa sugih pasti moal ngaji. Dina ngajina jauh. Diri tu di mobil bae aing mah ngajina. Moal moal pati-pati ngawuduk lamun can boga kalapa. Paling tinggal kerupukna doang. Aduh, masyaallah, karib. Hujan. Umat Kanjeng Nabi Musa alaihi salam yani kaum Bani Israel anu dihina-hina ku Firaun anu dijadikan budak ku Raja Firaun gawe di arah tanagana teu dibayar. Anak lalakina dibunuh letikan. Anak awewena diantep. Perdagangan jeung pertanianna hasilna kudu lapor ka Raja Firaun. Lapor lain salapor laporna tapi dicokot upeti kunyana. Negeri tadi urusan. Ni jeung aki-aki teu aya we pengurusan sama sakali. Allah nurunkeun Kanjeng Nabi Musa ditanyalametkeun kaum Bani Israel. Sebab Bani Israel mati Israel nyana di zaman Kanjeng Nabi Yusuf alaihissalam ke Mesir anak baranakan cicing di Mesir teh nyana mangumbara aslina kaum-kaum umat-umat manusia nu aya di Mesir mah ngaranna Kibti. Geus atuh aya perbedaan pengurusan Firaun terhadap Bani Israel. Digawekeun sadayakna di arah tanagana. Dibayar mah henteu. Kitu keneh anak-anak lalakina dibunuh ketika lahir mun lalaki. Awewe diantep. Dagangna kudu lapor cokot upeti. Kitu keneh pertanian-pertanianna cokot upeti. Sangat biadab. Tindakan Firaun terhadap kaum Bani Israel. Kanjeng Nabi Musa diturunkan ku Gusti Allah, titah nyalametkeun kaum Bani Israel, titah dibawa ka ditu ka Israel supaya talalenteng. Ketika adu kekuatan Kanjeng Nabi Musa jeung Raja Firaun,
nu dimaksud Kanjeng Nabi Musa dek nyalamatkeun kaum Firaun. Raja Firaun ngumpulkeun pesihir-pesihir. Ternyata keok pesihir-pesihir Raja Firaun. Tetap Kanjeng Nabi Musa temenang mawa umat Bani Israel ka nagara Israel. Ketika dibawa ku Kanjeng Nabi Musa ka Israel, keluar ti negeri Mesir, dibunuh mau tidak mau. Luar biasa penganiayaan. Mentak Kanjeng Nabi Musa ngajanjikeun ka kaum Kanjeng Nabi Musa, iya ne kaum Bani Israel, sakumaha nu kamari geus dijelaskeun Gusti Allah mere wayu ka Kanjeng Nabi Musa teh Kanjeng Nabi Musa sarabbukum ayuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardh fayanzura kaifa ta'malun. Wahai kaum Bani Israel, harapan anu luar biasa ti pangeran urang yana Allah, moal kebel deui engke musuh-musuh aranjeun yana Firaun beserta para penggawa kumunggawana jeung kaumna bakal dirusak ku Gusti Allah ketika hancur kerajaan Firaun. Ieu teh bakal digantian ka kawasan teh ku aranjeun kabeh. Maka fayanzura kaifa ta'malun. Proses heula. Selama Allah ngajanjikeun bakal dijadikeun khalifah kaum-kaum Bani Israil Mesir, setelah kalut, setelah hengkang, setelah hancur Firaun, ieu horenganan melalui proses heula. Di dalam prosesna fayanzura kaifa ta'malun. Allah bakal neuleuh selama proses kekuatan iman, keyakinan, kumaha coba pagawean-pagawean anjeun selama menghadapi Raja Firaun anu sangat biadab. Geus dijanjikeun ku Gusti Allah Mesir bakal dicekal ku Bani Israel. Masya Allah. Pertarungan terus dilanjut ku Kanjeng Nabi Musa. Tahap demi tahap, tahap demi tahap sampaikan ka disiksa Raja Firaun. Umat Firaun teh disiksa, kaum Firaun teh ku berbagai siksa nu kamari geus dicaritakeun dina ayat farsalna alaihim at-tufan wal jarad wal kummal wadh-dhafadi'a wad-dam wad-dam ayatin mufassalat. Disiksa minta pertolongan ka Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa ngadoa, siksa hilang. Sebulan kemudian ditunggu sakuma perjanjian anak bakal iman, ternyata beki kancolah. Turun deui siksa, teu kuat yana disiksa, datang deui ka Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa ngadoa deui ka Gusti Allah, leungit deui siksa. Tungguan deui perjanjian anu bakal iman da sabulan, ternyata lain iman, beki kancolah. Turun deui siksa 5 kali kitu bae, terakhir tetep bae buang kawarahna deui. Numentak diabadikeun dina Al-Qur'an ayat tinggal ayat horenganan kaumna ara digunga digunuguna. Fastakbaru wakanu qauman mujrimin. Sarerombong adigung adiguna gede hulu sakitu geus dijelaskeun ge doa-doa ku doa-doa Kanjeng Nabi Musa ayat anu sakitu jelasna lain iman. Endan nyangka Kanjeng Nabi Musa teh pesir anu luar biasa, ternyata horeng geus dijelaskeun ku Gusti Allah kaayaanna qauman mujrimin, kaum manusungat biadab, sangat berdosa, terpercaya pangeran teh Allah
terpercaya bahwa Kanjeng Nabi Musa teh rasulung. Tapi pertarungan teh terus bae, terakhir pertarungan tetah nu kamari diceritakeun. Kanjeng Nabi Musa teh di udag ku Raja Firaun maksudna Bani Israil teh dek dibeakeun kabeh. Udag. Ternyata Kanjeng Nabi Musa lumpat beserta kaum Bani Israil dititah ku Gusti Allah ka Laut Merah belahan utara disebut Bahrul Kulzum. Anu geus pernah ka Yordan, pernah ke Mesir mah ku ari kabayang lautna. Anu encan pernah ka Yordan, encan pernah ke Mesir mah ngabayangkeun ge paling ge laut Kampung Melayu. Paling jagonya na kamauk laut Tanjung Kait. Bari meuleum lauk di dinya. Teu kabayang laut-laut nu aya di ditu mah nu bersejarah. Urang mah ngabayangkeun teh Kampung Melayu. Tanjung Kait paling jago. Tanjung Pasir, Ancol, itu di Kulon, ayo orang Zarah itu ya. Laut Labuan. Anu laut, etama itu kapan puhara jasa ombak nu gede. Sering jelema ngegejeburkan maneh di dinya. Di Labuan mah. Asal kreditan teka bayar. Tadi itu. Diputuskan cinta tadi itu, dagang rugi bae tadi itu, lalaki teu laku-laku. Lamun urang geus ka Yordan kamari, di Yordania naik kapal ke Mesir, kebayang eta ambalayana tengah peuting di ka Mesir. Di ditu mah jalala wara eta di Yordan mah mariksa pisah teh ku geus terbiasa negara turis, jadi babarieun jasa ana tampung tek tanda tangan sebutan hiji-hiji. Atau acaknya namun cara ngomong orang mah geus lah teu kudu disebutan, ieu tah bagikeun ku sia tah. Geus bagikeun we peuting-peuting teh. Beres berangkat urang ka kapal. Peuting naik kapal ka Mesir. Masya Allah. Kemudian dirinya di Aqaba anu katingali tilu negara, Mesir, kitu Yordan, Israel, Palestina. Kerentul kota ketingali numantak terindah sedunia. Lampu Mesir, lampu Yordania, lampu itu Israel atau Palestina ketingal. Deket, Masya Allah. Nah, lempar. Terus cicing di sisi, istirahat, makan segala rupa, etalah Laut Merah. Terus koblah ditu ngarana Kulzum. Ye, nu Kanjeng Nabi Musa diinstruksikan ku Gusti Allah. Di udag ku Raja Firaun di Mesir, titah melah laut melalui tongkatnya. Pepahkan Musa, tenggelkan Musa, eta tungkat di kana laut, tungkat pepahkan pak pra nyingkap cai lain lalagan handap
bisa pakai jalan, nu mantak bisa pakai jalan teh, tas rata luar biasa. Berangkat kabeh nyebrang di laut Kulzum. Masya Allah karim. Kakawasan Gusti Allah padahal mah atuh henteu kudu make tongkat ge bisa bae Gusti Allah mah, tapi selalu make sabab. Mendak nu ngaji poe Minggu kuari nu kolot beusi aya nu maot tungkeun coba. Laut jauh kuari mah ka hujan jamal mempan, maningan ge coba bae beusi aya nini-nini. Coba hajar takut tungkat eta. Asana sekaligus ceger nggak boleh. Itu nini nini mah kudu make tungkat. Taye sejarah anu luar biasa Kanjeng Nabi Musa. Nyebrang di udag ku Raja Firaun. Ingat cak Raja Firaun jaya malaut. Kau ya jalan ke jajaden. Tegaharti aing mah tegaharti cak Raja Firaun. Japani Firaun teh pinter atuh pangeran. Ja aing teh nyieun jalan. Ku aya jalan, balik deui. Deuk balik deui, Jibril jeung Mikail naik kuda blak. Malaikat Jibril nyana tea jadi kuda, kuda bikang. Sedangkan kuda nu ditumpakan ku Raja Firaun kuda jalu. Sander. Eta malaikat Jibril dihareupeun kuda Firaun lantaran kuda Firaun ieu teh geus dibengkolkeun ku Firaun lesna cak cak cak. Her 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 geus dihar-har. Kuda kuari geus nyaon her. Her. Belok siap. Acap. Artinya her biluk cak geran. Eta bahasa kuda. Bahasa kuda eta nyana ge ngarti eta ku bahasa eta mah. Coba lamun ku urang dikieu-kieu, "Hei kuda, menggol, hei kuda, menggol," teu ngarieun. Lain bahasa nyana, tapi her her her. Jauh. Nah, begitu dek menggol kuda, jeung malaikat Jibril alaihissalam. Eta deui hebatnya sama malaikat Jibril, buntutna ngacung. Ngacu, ngacu boboga anda di kitu-kitu. Ah, sia nu di luar teh. Jadi kuda teh geus teu nurut ka nu numpakan. Kuduna mah kan nurut ka nu numpakan. Diherkeun teh biluk, ieu mah teu. Kuda teh nyongsrong. Neuleuh bobogaan kuda nu hareup. Lantaran cak jarang ngurin lain deui bayu. Kok model? Jadi kuda Firaun ngudag. Lain ngudag nanaon ngudag eta. Nu mantak jawarahan teman-teman nih meak ka Karawang ngudag eta. Oh, hektaran meak. Ka Subang meak, ka Cianjur meak eta. Sawah hektaran ojol jeung sawah menjong. Orang aya sejarahna. Waktu terus Firaun ge, Firaun gregeteun, goblok sia kuda. Tolol sia kuda ku aing diharer. Endahan ka dieu bae maju. Cek nyana itu saha di dihareup tolol jasa. Terus bae kuda kikian. Atuh malaikat Jibril jago jasa tuh. Ngagodana. Ye, kuda nutuk datang ke tengah laut. Brek. Laut nutup deui. Beak, wah, beh, Raja Firaun, Patihaman, penggawa-penggawaan, beserta bala-bala tentara, kaum-kaum nu milu, beak, wah, beh, leg-leg, kucai. Selesai Raja Firaun, beserta kaum nu sangat biadab. Gal Kanjeng Nabi Musa alaihissalam kuari geus aya di daratan Yordania belahan utara.
Kanjeng Nabi Musa dibere wahyu ku Gusti Allah Musa. Umat anjen kaum Bani Israel teh kuari salametkeun. Endek kumaha bae kahayang maranehanna hayang tuturkeun. Ngan kaulan wagungkan parantos janji. Sakumaha perjanjian kamari asarabukum ayulika duakum wa yastakhlifakum fil ardh. Engke bakal dirusak dihancurkan musuh aranjeun ya Firaun. Setelah selesai kerajaan Firaun tahta kekuasaanna geus eueuh bakal digantian ku aranjeun kabeh di muka bumi. Nah Musa saatna ayeuna umat anjeun teh bakal ngagantian kerajaan di Mesir. Masya Allah. Jadi kuarima kerajaan Firaun teh bakal dialihkeun kakawasaanana nu tatadina Firaun beserta kaum Kipti. Kuarima bakal dicekalna ku kaum Bani Israel. Sebab Fir'aunna, Hamanna, tentara-tentara ludes kabeh tinggal kaum-kaum nanu nyesa nu teu milu ngudag Kanjeng Nabi Musa alaihis. Masya Allah, pohara amat. Mentak Kanjeng Gusti Allah madi mana janji teh jamwal jalur lain cara urang. Lain cara calo nunggis terkenal bonen ditagih rebo, ditagih di kesenen, tagih di rebo, ditagih di senen jadi bonen terkenal di Cibadak kaya gang bonen. Gusti Allah ngajanjikan melalui lisan Kanjeng Nabi Musa bakal hancur Firaun digantian selama eta horeng make proses penuh dengan kasabar. Lamun ku urang ditaliti kahirupan sapopoe urang ge kitu. Urang dijanjikeun bakal sugih make proses. Dijanjikeun bakal jadi kiai make proses. Dijanjikeun bakal jadi wali make proses. Eueunu ujug-ujug jadi kiai, eueunu ujug-ujug jadi wali, eueunu ujug-ujug sugih tetep make proses. Payanzuro kaifa ta'malun. Perjanjian Allah bakal dideuleus selama ngalestarikeun janji. Waktu perjanjian dideuleuh heula proses-proses. Kitu bae terus. Ngan urang mah eueunu nerangkeun. Kahiji nomor kedua mata hate urangna poek. Nomor katiluna urangna kagoda. Pilkada, pilgu, pilpres. Kagoda kunu kitu. Sabenerna mah atuh sakabehna rasul ge muka lamah jeung Gusti Allah melalui wahyu-wahyuna Kanjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah. Kita muka lama jeung Gusti Allah. Emang Kanjeng Nabi Musa digerokeun ku Allah cara urang. Musa ka dieu. Lain kitu, tamu urang kendal. Hei Musa ka dieu ge. Eta urang kendal, eta urang putat. Itu, hayu urang Cilongok mah tetegep. Ih, Cilongok mah hebat. Hei Musa ka dieu. Cilongok. Tapi lamun urang kendal mah, hei Musa ka dieu ge. Tilu nu ngaralen gelam, kendal, ketos, eta sarua ketos jeung putat. Eta ku sakaritu ngomong. Lamun gelam make jiji. Naon ta naon make jiji baju. Eta gelap eta. Ji jandu. Jandu. Eh, kos gituan itu hati gelama. Ih, jantuk.
mal bisa sih ya, lamun can orang kagelam mah. Je emang kumaha gitu eta kos kitu ge eta lengkong. Ngaranna lengkong eta ji jentu. Asal kos kitu bae di mana bae gelam. Hi henteu ya. Ketos. Ji atuh kula mah nyaho, sapira tatangga. Handak nyana asup ka Cilongok mah ari sineun. Sebab di Cilongok mah beuh hebat. Aya nu pangjorena pondok. Itu pangjorena jasa tamangis. Teh. Kanjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah lain cara urang atuh cara urang mangaranana teu mukhalafa lil hawadis. Pan Allah mah mukhalafa lil hawadis. Ketika urang nyaritakeun la ilaha illallah, ketika urang ngucapkeun la ilaha illallah, opat mah kudu diyakinkeun. Hiji, la ilaha illallah, pangeran kecuali Allah, berarti Allah aya. Dua, la ilaha illallah, Allah teh hiji. Sanggeusna aya yakinkeun Allah hiji. Oh, dua, oh, tilu, la ilaha illallah. Nomor katilu, la ilaha illallah, yakinkeun Allah teh teu aya nu nyarupaan. Nomor kaopat, yakinkeun la ilaha illallah, salian Allah menang Allah itu aja. Lelai lelet tete sambarang. Wow, yang menurekat tu nyomak nana. Illallah, illallah. Cau nak koneng gede. Illallah, illallah. Cau nara daletik la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tolol tambah torekat bloon. Tambah kos aji pendik, kipudoli, ngariung dah kos gitu teh. Eh, sudah beres. Ayat tak lay-lay teh jadi mantep kan orang. Nah, Kanjeng Nabi Musa digerokkan ku Gusti Allah. Mukhalafa lil hawadis. Carana kumaha? Ketika babarengan Kanjeng Nabi Musa jeung pamajikan anak lewat Gunung Tursina. Oh, Gusti Allah ningalikeun seuneu di luhur Gunung Tursina ka Kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Cukup sakitu ge, berarti kan eta teh ngagerokeun. Lumantak teh Kanjeng Nabi Musa, "Gala li ahli umkusu makanakum, cicing di dieu. Inni anastu nar." Kaula neuleuseuneu. Pangdeuleuh Kanjeng Nabi Musa seuneu. Ku mata ieu kadeuleuna seuneu, ku di dieu kadeuleuna cahaya, ku sir kadenge ieu teh Gusti Allah. Eta panggerog Gusti Allah, langsung cicing pamajikanana. Nyangakeun, "Mangga kakak, aya digerokeun mah ku Gusti Allah." Kula deuk di dieu geus nungguan. Wajan teh ku kumaha ge? Kula nu Allah, bumi nu Allah, panita-panita Allah, rela kula mah. Asana tiis ka jerohat teh. Buka pemajikan kos gitu ginahin biasa. Ya Allah, coba pemajikan dewek. Pemajikan sia. Tengah petiga ya, coba yuk. Masya Allah. Pemajikan Kanjeng Nabi mah, pemajikan Rasul mah jek gitu. Siti Hajar jeung Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Instruksikeun ku Gusti Allah tidak ke Mekah. Gede beuteung. Nu aya di jero beuteungna Kanjeng Nabi Ismail. Datang ke Mekah. Langsung nyieun tina tanggal korma, tek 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 supaya ulah kapanasan, ulah kahujanan. Beres. Cek Gusti Allah Ibrahim. Pulang deui ka Syria ka ditu. Tinggalkeun pamajikan anjeun. Tinggalkeun, Neng. Kakak titah balik deui ka ditu ka Syria. Bener titah ku Gusti. Mohon. Lamun ieu titah ku Gusti, bumi nu Gusti, kakak nu Gusti, kula nu Gusti. Tadina ge eueuh diayakeun ku Gusti. Ulah cah. Ulah naon kitu ngaranana, wah ulah bingung, ulah cangcaya, laksanakeun perintah Gusti. Kula ge di dieu ngalaksanakeun perintah Gusti. Nyangakeun, mangga urang sarua tawakal ka Gusti Allah. Kanjeng Nabi Ibrahim kan ngeunaangeun hatena. Berangkat teh ka Syam. Pamajikanna Siti Hajar ditinggalkeun gede beuteung. Teu mikiran kumaha ngalahir, saha bidana, saha dukuna teu. Allah kurang lamun ge pamajikan kitu asana geus moal kuru awak. Moal ieu mah ngalang layung sugih ku sugih na ngalang layung biasa. Mikiran pamajikan. Kakak de ka mana? Ariung. Kalah tu pan ieu pagawean kakak. Siamah.
kudu pagawean kagak ieu beuteung nang saha. Ulah ditinggalkeun gulang ge kumaha lamun meles tengah peuting eueuh deui panyalindungan ni Waldi kakak. Ulah ka mamana kala gula mah teu rido jasa. Tetepan eungap urang. Nek ngariung bae ge teu meunang. Eungap jasa. Tetekan teu ngeuna. Coba lamun ge mah de ka mana kak? Eta teh tatangga anu kamotan tahlil. Heuh kak ditu hade ge. Jadi dia seorang lah, tuh seorang jaya Allah, mantep. Nenek zana kena hati, mantep jasa. Kumalam neng kita rasa betul tenang baik kalah. Esbokan ada kumata, kumang kayak gaya Allah, iya kayak pertolongan Allah datang. Duh, amis asana. Urang hari yang nenek ngarokok ngobrol tenang we, bandit itu. Ngomong doa. Enjing Nabi Musa digerokkan ku Gusti Allah lain. Hei Musa, kadieu. Make tanda. Set. Berarti panggero. Naik. Bener. Urang ge sarua sehari-hari digerokkan ku Gusti Allah. Ieu lamun ngarti mah lamun paham mah urang datang ka dieu teh aya nu ngagerokkan Gusti Allah. Ji, ieu teh nang ngagerokkan Gusti Allah. Juned. Ngaji Ned. Ngan lain kitu Gusti Allah ngagerokeunana. Mandi, set. Cerat di jero hate ngaji ah. Eta nang saha Noel? Ya itu digerokeun mah ku Gusti Allah boro-boro urang Serang, boro-boro urang Merak, boro-boro urang Bandung. Ipanu ngaji Bandung, Tasik, Ciamis, Panararayan neuk naraon meureun ka dieu. Aduh, malam mah kamari anu bebeja ti Cilacap, ambo jauh amat. Sugulan-sugulan ngarti tah henteu sia bahasana naon. Lah jangan ngerti kurang udah ngaji baik kadi ujian nanaonan nang saha toel ku Gusti Allah nu ka toel digerokeun ku Gusti Allah datang nu teu ka toel sadeupak ti imah indit kaluarkeun cenah mobilna mumpung sukene engke mah hese kaluar hantar kaluarkeun eta naon eta atuh teu ditoel ku Gusti Allah. Jadi salahkan tenan, encan ayah panggupai Gusti Allah baik. Ii menang Allah lain kudu digerokkan. Hei kadie, cara di SD disebutan hiji-hiji pendek, udur, terhadir, pudoli, hadir. Itu mengarana disebutan hiji-hiji. Itu Gusti Allah mah rahasia Allah digerokkan Gusti Allah. Tek datang. Ternyata horenganan dek di hujanan. Kuat ente sia. Eta mah ka ditu mangke lamun ngaji hakikat. Ieu mah keur carita bayangan. Kanjing Nabi Musa digerokeun melalui seuneu. Kanjing Nabi urang digerokeun ka gunung. Muhammad mun dijabarkeun ka dieu ka leuwur gunung. Di dieu maneh nu bakal dibere wahyu ku aing cenah Allah. Ka dieu. Ngan. Cicing heula di dieu. Meunang saha eta kituna ngagerokeun Gusti Allah. Melalui tanda-tanda hanya jelema anu digerokeun ku Gusti Allah anu ngarti. Ya, nu mantak ahli-ahli toriko di mana geus lempeng aya panggupai ti Gusti Allah, pirasat ngaranna. Ka Rasul mukjizat, nabi mukjizat, wali karamah, kiai melalui mauna. Aya panggupai ka ditu ulah nu eta mangan hese dicaritakeun anana sebab tamar rahasia nu paling jero. Jadi gerokeun ku Gusti Allah, dulai tadi gerokeun jeung moal bisa gerokeun. Ka dia Musa. Mun dijabarkeun padahal mah lain kitu. Beret seuneu tak ini anastu nar. Kaula neuleuseuna di luhur gunung berangkat. Orang deuk muka lama jeung Gusti Allah dibere wahyu. Sarua urang ge. Lamun da ka jelema. Aya jelema. Dijadikan kiai digupai ku Gusti Allah ceng mondok eta nang saha nang Allah gagah sugih aya teh digupai ku Gusti Allah teu betahun ieu mah nya susah jasa haju bapana geus sia aya betal terus atuh itu betah sabodoh sia geus kos itu ngomongna geus dipiceun tapi nya betah bae masyaallah haju ngaji eta teh nang saha nang ngagupai Gusti Allah ceng
pondoknya melalui proses bayar duro kai patang malu didelekeun kumaha pagawean si hayo terus tahun 2 tahun 10 tahun 15 tahun pisanya na mil jurum biasa sorop alpia jurum maklum nantek wabe patul muin dan zak oh, balik ceng balik kawin ceng kawin nunggu si Allah dede itu kah harti baik kurang ceng bagan ngaji budak ceng agak ceng apil kada ceng ilu ceng hancur sih ceng nah itu nafsu terus orang diapik ayo di diapik gugus ya Allah mas alamat oh, terus makin gak ditung ibadah hudang beting ceng nang Allah hudang tajud ceng sarwa ceng gitu ilmu ke saya disia nanyau ke saya disia tinggal siap perang yang nafsu nado haji tengah penting Allah terus beki bersinar selama 40 peting orang tahajud baik selama 40 peting orang tahajud baik ya tak ke sinar kolbu naik ka banget cahayaan banget mantak kanyahoan 40 peting telah lepas tahajud bari ikhlas kadele sinarna wahey nyana hideung cicing dinu poek mal kadeuleu ge. Tapi sinaran beda sinaran. Masyaallah. Nah, ila Kangjeng Nabi Musa. Panjang orang menyaritakeun kos kitu. Seluruh rasul digerokeun ku Gusti Allah melalui tanda-tanda sabab ngaran. Termasuk Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi urang, wali-wali Allah. Kunaon sih datang-datang seret hayang kanu teh nang ngagerokeun Allah. Kanu teh. Sorangan sia. Oh, kapangi sesuatu anu batur teh nyahoeun. Udang sia. Udang. Eta teh setelah proses mungkin 10 tahun, 5, 7, 10. Nangkat. Wudu, mandi, wudu. Lanjut. Oh, adek dibere anu teh. Eta teras ya Allah. Nah, yang makan yang Nabi Musa beserta kaumna ndek ngalestarikeun janji ti Gusti Allah. Allah nyelametkeun Bani Israel dipimpin ku Kangjeng Nabi Musa. Tidinya Kangjeng Nabi Musa kita ngabejaan ka kaum hei kaum Bani Israel gerak ka ditu ka Mesir ku warimah tuh Mesir teh gerak urus raja jeung patihna geus teu aya balad-balad tentarana geus teu aya kaum-kaumna anu marilu jeung raja Firaun geus ku wari gerak persiap kenjang raja gerak persiap kenjang patih gerak persiapkeun jang ngesian keraton Mesir ya Allah numantak jag Gusti Allah wa aurasnal qaumal ladzina kanu yustadhafun wallahu alamu bimaradi wa aurasna kami dua agung geus ngawariskeun Musa ka kenal kaum maka kaum-kaum alladzina kanu yustadafun nyeta jelema-jelema anu dihinakeun dijadikeun abid baheula teh ku Raja Firaun yakni wa hum Bani Israil orang-orang Bani Israil ih cek Gusti Allah aurasna kami ngawariskeun Musa kakeun ka bani Israel masyariqal ardi wa magharibaha wetan bumi kulon bumi timur jeung barat allati barakna fiha nuku kami dibarokahkeun pinuh ku kabarokahan bilmai wasyajar cai singkolocor bengawan nil anu luar biasa caina
herang pohara laukna katingali semua mis cayina wasyajar itu kene tatangkalan tangkal zaitun, tangkal korma, tangkal kacang, berbagai tatangkalan, tatangkalan inuku kebarokahan masyariqal ardi wa magharibaha Mesir wa hiya Syam, berikut Syam Syria Damaskus. Tuh gerak tah jang maneh. Tuh cek Kanjeng Nabi Musa egaom. Kuari mah geus dipersilakeun ku Gusti Allah. Dina kakawasaan Firaun baheula kuari ku urang digantian. Mesir geus puguh. Yordan geus puguh, Kuwait berikut kebelah ditulah terus Syria. Sam. Masyariqal ardi wa magharibaha kabeh. Dipersilahkan, sok urus. Ya Allah, ya Rabbi. Diurus. Sangenah-ngenahna jeung saindah-indahna diurus ku Bani Israil. Anu tatarina urang Bani Israil teh hirup. Anu diperbudak ku ari kakarek meunang kalaluasan. Pertanian dibebaskan, perdagangan dibebaskan, berikut segala rupa dibebas-bebaskan, pengurusan anak dinginah-nginah pinuhku kebarokan geus puguh cai curcor kitu keneh tangkal kayu usaha-usaha perdagangan-perdagangan indah anu luar biasa ialah pamere ti Gusti Allah di penghinaan datang ka kamulyaan melalui proses penindasan-penindasan di Raja Firaun. Mendak ketika orang ditindas tunggu tanggal main engkege aya. Mendak Bunawas mah beda, lamun naik sepeda turun jadi Bunawas mah jadi bakal nanjak. Namunnya nama nanjak seseriar, hahaha, Bunawas. Nanjak seseri, bakal turun. Gitu Bunawas. Orang malah, namun keur turun, huahaha, huahaha. Itu nyaho hareng nanjak. Mun keur boga duit, beuh, awak sehat, duit, loba kendaraan, aya, pemajikan sehat. Ah, ayo, orang ke Bali, ayo, gitu. Ayo, eta ngaranna keur turun, huahaha. Sakedeung deui deuleukeun sia. Mobil tabrakan, duit aya nu maling, pemajikan gering, ayus ya, nyana darah tinggi, atuh nanya, dah, dua tak, ana indal mun kasroh, cek Gusti Allah, kula babarengan jeung jelema nu hatena hancur, hatena sedih. Urang ketika sedih susah Allah babarengan jeung urang tinggal ngagunakeun hatena sing ade sadar bahwa ieu tenang Allah tunggu seminggu sebulan setahun bakal ditaekeun ku Gusti Allah jelema di pondok mun kasiroh duit saaya-aya pakaian saaya-aya anggal ge beuh hiji kud limaan geus kitu bae di pondok mah geus. Yesus sorangan, malasak sorangan, dan lain-lain sebagainya sorangan, serba sorangan. Mun kasiroh, lain tebisain nyana gaul jeung batur, lain tebisain nyana ulin, fasilitas ala kadar motor bae majaya di imahna, bergaul jeung babaturan aya, tapi nyana mengasingkan diri, keur mun kasiroh, ka Allah, keur dibarengan ku Gusti Allah, tunggu ceng sakedeung deui sia. Ayo, ana indal mun kasiroh, mantak. Dihina keur di pondok nama kos lain jelema pajar riri wae lamun balik jelema eta si budak saha si Junet emang jelema teh naon emang kunaon gitu ih teu kos gitu amatnya kabeh ngahina masyarakat ngahina pemuda ngahina komo awewe malam ditanya saya ada kaya mau gitu atuh geus eueuh deuleuh luar biasa jore. Artinya jore sikapna, make samping, make baju, make calana, make naon kopea lah, maskara itu. Jauh, ujung stan-stan nu ayeuna. Jauh jeung mode-mode nu ayeuna, geus teu purugu mode, nya mah kuduna ge hirupna tuh di pedalaman Sumatera.
Tapi tenang we, dina kurang lembur kalem, mun kasih rohatena. Wih, tapi begitu balik ka imah, masya Allah. Woi budak, ayo adzan saya tak, si Junaid. Ngeunaan soranana. Asa-asa di Madinah, emang ada yang adzan bos itu. Woi Junaid atuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Cak awet teh, weh aing ge daek dikawin ku nyana da. Masyaallah. Kakarek azan. Ya Allah, ya Rabb. Pas. Ngariung. Nyana jadi protokol. Beh, mantep jasa. Saudara-saudara sekalian, alhamdulillah acara ini akan kita mulai diawali dengan Fatihah. Kita sama-sama baca Fatihah. Der. Setelah itu maka kita dengarkan bersama kori kita. Oh, korina. Nih, can datang. Can datang. Ya, gue lukum aja. Siapa ya tuh? Ya, pantang mundur. Juni ada hebat jasa ya. Kanin bau cewek-cewek lupa jasa kan. Dedina. Ngaran kayak pemuda tuh. Nyana. Mohon maaf karena kori terlambat. Mungkin macet, jadi saya untuk mengganjel. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ada lain deh si Junaid di kiri. Eh, bakalan si Junaid. Bismillahirrahmanirrahim. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. Kau ribut. Ngomong-ngomong sama, ngomong-ngomong ribut. Tuh si Junaid tadi nama di Ciduan. Barang balik wahara. Ya Allah. Beres ya nang ngaji Quran. Mubalik teu datang di mana. Med, mau balik ke datang. Ajo, mana bubar? Ku masih ya, jatuh siap bye. Ya Allah, ya Rob. Wow, pidato sedek naik jenek. Seberes ceramah diakhiri ku mamaca. Net, acara ini jadi jalan 7 bulan masuk mama aja siap kuman juga tu siap, deh tu sebenar mama aja, ayo baik segala rupa gaya siap, siap bisa tu eta lagam, deh tu kuman ke baik, aing mana le mustamen apa mustamen tu nyawa nana nana tu malah nyalahkan, kecuali mustamen paling ter, ayo guys. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sih paling mama aja tama. Bisa aja. Taya Junaid bu, nuta tadi nama dihina. Kos gitu, piwalian mah serba bisa. Ya Allah. Isukna si Junaid kita macarawi. Ya, riipis rawi. Pondok sapopoe macarawi mah. Al-jannatu wa na'imu wa sa'adun liman yusalli wa yusallim wa yubariku alaih SMP lain SMP lain soreng sanawiyah. Wah aduh sial tuh si Junaid. Nah emang gitu digerokin gue sama mandok ceng mandok ngaji ceng ngaji. Nu mantak kaheureuyan kaulinan di pondok jadi ilmu kabeh. Lalagaan-lalagaan kokorian segala di pondok jadi ilmu. Emang kos kitu di pondok mah. Mun nyarita Gus Dur mondokna emang bener janteu. Henteu Gus Dur mah maling lauk banyak. Guru beak lauk laku nyana. Masyaallah, barang kujuprak kujuprak kujuprak. Cak guruna saya nu ngalahan lauk, barang di deuleu santri.
waktu kabur tinggal Gus Dur menghadap tadinya. Oh, kirain siapa? Besok kan mau ada tamu. Ini saya udah bawa duluan cekna ke guru. Besok mau ada tamu, jadi besok udah enggak usah susah-susah lagi cekna. Padahal masa daek nang ngomongnya na bae. Cek guru nanya nyonyo aya tamunya. Ya tuh Gus kalau gitu bagi dua. Iya enggak apa-apa bagi dua itu bagi dua. Buat anak-anak aja cekna. Punya anak. Gus Dur emang bener atuh lalagaan kan. Tapi jadi masya Allah. Lemun urang nyompralkeun meureun wali. Emang Gus gitu. Gitulah budak-budak santri nangagupai Allah. Sok akurkeun gerajeng sakola dia nyen. Deuh beunang naonan. Kudu serba duit bae. Santri mentaya, ceng. Ieu maot ieu anu ngurusan kula. Mah nya anu mandian. Hei ceng jalanin gitu mandian keluar anaknya boleh sih. Emang ayah ngaji hujan kia. Masya Allah. Nah iyalah kuai kaum Bani Israel mimpin negara Mesir di Mesir tepikan ke Syam. Ya Allah allati barakna piapin uku kabarokan sumur mahmur loh jinawi. Allah karim. Oh harap cekurang Bandung tiamas sakumaha kuda keluar tiga dogan nyala sadaik-daik lompat sakahayang orang Bani Israel leih tentreman luar biasa. Numan tak Gusti Allah wa tammat kalimat rabbikal husna ala bani Israel wa tammat kesempurna kalimat rabbi kalimah-kalimah pangeran anjin iya nek perjanjian-perjanjian pangeran anjin al husna nu bagus ala bani Israel terhadap kaum bani Israel kunaon etakwari jadi hebat bima sobaru ku pagawean-pagaweannya na anu salala bartahan uji ditindas sakit poharana penindasan ti Fir'aun tetep bayinya na la ilaha illallah Musa Rasulullah tindas ke Fir'aun. Budak lahir lelaki bodoh tetap dihadapi dengan besar hati. Masya Allah. Anak awai diantapkan, biarkan. Ini terurus kaje. Nyana kita digawe sadaik-daik beri tanpa digaji. Oh masalah. Dagang kudu lapor bagi dua jeung kerajaan. Siap. Tani kitu keune. Oh masalah. Setelah penindasan dihadapi dengan sabar. Nyana diangkat ku Gusti Allah. Nu mantap bima sabaru. Ku pagawean manehanna tingkah anu salalabar tahan uji. Perjanjian Gusti Allah direalisasikeun ku Gusti Allah setelah nyana menghadapi dengan penuh kesabaran. Dina ayat surat Shad Qisas dijelaskan surat Qisas. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina istubafu fil ard. Wa yaj'aluhum wa yaj'aluhum immatan wa yaj'aluhum al-warisin. Engke di surat Qisas bakal papanjanganna mah tentang cerita-cerita Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Ia makan ngan sekadar ngababerah ka Kanjeng Nabi hungkul. Kanjeng Nabi teh dihina ku kaumna. Kanjeng Nabi teh dihina ku pembesar-pembesar. Kanjeng Nabi teh dicaci maki ku pembesar-pembesar Mekah. Dibere contoh Kanjeng Nabi ku Gusti Allah. Ulah prihatin, ulah sedih Muhammad lain anjeun bae. Dek negakeun agama dakwah fisabilillah. Deuleu. Kaum-kaum nu baheula deuleu rasul-rasul nu baheula. Can sakumaha anjeun mah Muhammad? Sok urang dongengkeun ye Musa digongengkeun ku Gusti Allah. Ternyata tenang Kanjeng Nabi. Hanya ngabeberah teh Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi sujud,
Kemudian cik Abu Jahal sah anu bisa tuh nendengkan handalam tuh ke pundakna. Hei tenden, masya Allah ditenden kadinya ku salah seorang pemuda belakang jin Nabi keur sujud teu bisa wudah. Jeroan onta diasupkeun kana karung, mata tukang karung teu beres ge eta tah. Tendeun kana dieu. Anjing Nabi kan teu bisa. Oh, teu bisa udang, tetep bae anjing Nabi maca. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Abu Jahal, Abu Sufyan, beserta rekan-rekan seserian yang sedikit. Jih. Terus aing ngabejaan ka situ Fatimah. Ulah gua cicingin. Emang tuh deuleuh bapa maneh di masjid teu bisa udang. Kunaon emang? Tuh, dele. Kodinya bener baik. Cep, di alaan bu Siti Fatimah dicabut karak. Rabbi firli warhamni wafat. Coba. Siti Fatimah nyari kanan kan itu. Seserian kabe, sepira Fatimah tuh. Coba urang macan sakumaha. Kakarak nek magahan ngaji, nu daratang mah ulah wakamarah. Kakarak urang dakwah, kucak kece haji jalan mabaralik ulah wakadakwah. Dele tak kanjeng Nabi. Kurang macan pernah diciduhan, kagak diomongkeun deang, diomong-omongkeun lah, diomongkeun ieu teu kena kulit, kena hate doang. Cen sabaraha kanjing Nabi coba, masya Allah, geus beres di dieu balik diciduhan deh, Muhammad, masya Allah. Ketika kanjing Nabi berangkat ka salah seorang jelema nu buang kawareh. Kanjeng Nabi naik himar, kocek-kocek maksudnya dek dakwah ka Imah Abu Sufyan. Begitu datang ka hareupeun Imah Abu Sufyan, kumaha emang Kanjeng Nabi? Dihormat lai. Turun Muhammad, cangcang ka himar. Cangcang. Aja kumaha? Cek Abu Sufyan teh ambe maneh jeung ambe himar bawaan maneh Muhammad. Coba eta kan bahasa lain lalagaan. Kanjeng Nabi biasa bae. Sekedar ngajak ke Allah. Urang can sakumaha urang mah tuh. Kakarek ngariung dari bere berkat bae ge ku ceuri. Ya. Pas kitu mah can jadi kiai. Tuh, lamun diondang, dianterkeun teu, hujan gede, berkat eueuh, nu ngongkosan eueuh, kakarek eta kiai nu kos kitu. Ieu mah masukeunna di agung-agung. Ya, pedah leutik doang meureun kitu, bod. Ya, yeah. Tamat kalimat Rabbikal husna. Ila surat kisah sekapan dijelaskan wa nuridu. Kaulan wa agung arep kena namuna. Kena yang merenugraha ala ladhina studipu. Kajalema-jalema anu dihinakan dijadikan labid. Dijadikan budak pilar diane kaum Bani Israel. Wa yajalahum a'immah nuku kaula bakal dijadikan imam-imam engke pemimpin-pemimpin wa ya'lahumul warisin bakal dijadikan ahli-ahli waris Fir'aun ieu nah wa awrasnal qaumal ladzina kan masyaallah wa dammar ma kana yasna'u fir'aun wa qawmuh wallah lam bimaradi wa damarna kaulan wa agung arusak ma kana kana bangunan-bangunan wa yasna'u fir'aun dijian ku raja fir'aun wa qawmuh wa ma kanu yarisun ijing berbagai bangunan-bangunan anu dibangun diluhurkeun ku Raja Fir'aun dirusak ku Gusti Allah dihancurkeun heula diberesan Raja Fir'aun hanyut beserta bala tentarana jeung kaum-kaum anu ternamana kerajaan-kerajaanana dihancurkeun ku Gusti Allah melalui angin jeung gempa bangunan-bangunan sekitarna da ngabangun Fir'aun beak kabeh
wa tamarna makana yusna Fir'aun. Wakau menangga bangun Raja Fir'aun istana-istana, gedung-gedung, aula-aula hancur kabeh, ulah ayam tersisa. Supaya ngeunaheul kaum Bani Israel mimpin negara Mesir sesuai jeung aturan-aturan syariat anu dipimpin ku Kanjeng Nabi Musa alaihis salam. Masya Allah. Kuari makam Kanjeng Nabi Musa ya ne Bani Israel teh cicing di negara Mesir berikut wilayah nakaditu datang ke Syria Syam. Anu enggak satu suara nyimankan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tinggal aya sautak saeutik jelema anu encan kasiram atawa henteu narima kana siraman-siraman dakwah-dakwah Kanjeng Nabi Musa. Anu masih kene aya hiji dua anu nyembah ka tapekong, nyembah ka arca, nyembah ka patung. Encan imankeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta mah ayana di pedalaman, ayana di pakampungan anu jauh ti paramean. Adapun negara Mesir kota, negara Syria Syam kota, kabeh satu suara la ilaha illallah Musa Rasulullah. Mantap jasa. Itulah keberhasilan dakwah Kanjeng Nabi Musa alaihis salam. Yordania, Mesir, Israel, Palestina, Syria, Syam, kabeh ngimpet ka Kanjeng Nabi Musa alaihis salam. Hiji we pangeran Allah. Ya Allah. Ya Rabb. Eta hayang datang ka dinya teh horeng preos prosesna pohara jasa penyiksaan-penyiksaan tarung-tarungna heula. Lain lalagaan. Kanjeng Nabi urang sukses mimpin negara agama. Kapan perangna sabaraha kali Kanjeng Nabi urang? Imimiti penghinaan-penghinaan, cacian jeung makian, ludah mah geus teu kaitung. Tapi terus bae dihadapi dengan besar hati jeung pinuh ku kasabaran, sukses. Urang ka karakma asuman ka lembur, balik magaan ngaji hiji dua bae ge haju bae. Lah, budak. Magaan ngaji aing mah santingan tilu. Nu hiji lehoan bae. Nu hiji gagaro bae budug. Nu hiji hitut bae geus salah sejeun aing mah. Aing ngariung ngajak nu mana bingung. Ngitut bae nyaho sorangan kumamun maeng seretan. Nu gagaro bae panatung ngaranna ge gagaro kupil teh daun bae. Aduh, aing mah. Lah, bingung. Endan dak. Geus baralik geus ya. Baralik geus ngajina di Nusa Jerman udah deket ditu. Eh Ustaz ka mana? Aing ngojek, aing mah ngojek. Tuh kagarak sakitu ge. Mata kudu tahan uji. Aya jelema datang ka imah magaan ngaji aya 10-20. Angel amat ieu ka kajieun imah, angel amat ka kalau beli mobil. Nagara geus sakieu majuna, mobil geus ganti deui ganti deui. Lampu mobil geus menyon, geus nongtot. Macem-macem aya aing angel ka lah. Pondok aing jadikeun yayasan ieu geus lah. Lain deuk ka Allah. Kajeun ngomong Allah-Allahan ngelain. Henteu cenah ieu mah. Dan seukur sistem dan lah bela diri lain lain deka Allah malah lain gitu malah administrasi ih ini mah jenang kan sekadar dirapi-rapi doang ngayu sih ya gari akhirat ya kuma iya ke pasantren salak gari ka Allah ke ntudih-ntudih di. Kumo eta lah jenang kia ulah lupa omong atun tengi ke ngomong bayi mah lain berarti salah yayasan tekad hati nak duniawi. Kumaha lamun dek nyeun yayasan tapi moal kada dunia atuh bagus. Kan aya teh eueuh. Cenah eueuh isun tuh aya bae di dua mah. Bukan kitu batur. Jeba heula mah yayasan Al-Husna di Tangerang barisan ngaji. Hebat Al-Husna teh Tangerang teh beuh pohara jasa. Kaluaran ge Al-Husna Tangerang bisa maca kitab. Sebab nu diajarkeunana Amil, Jurumiyah, Sorof. Duh, kurang keleutik keneh.
hebat. Coba yayasan Guari. Jehe, yayasan Guari mah tanya ke orangnya, ajak ngomong. I love you, say. Berbahasa lagi berat, guys, pakai bahasa juri gitu. Ya Allah, ya Robi, ganti bahasa. Nanti jore. Nanti jore ngan lolobana mayoritas dunia. Ujung-ujungnya kos gitu. Eueuh, jurusan wali Allah. Ah, pesantren salaf, jurusan wali. Kan ngajurus doang ejare di bentet tetep. Ngajurus doang. Tetep bae tengah jalan memarengkol sing terungsep. Saki ge dijuruskeun hese datang. Komo itu nun tengah jurus. Ta ima keur carita tetep bae moal leungit. Jelema digupayna ge ku Allah. Kade ceng, mondok ceng. Amalkeun ceng, kudang ceng dibeti, wiridan ceng, cek Allah. Cok, diangkat ku engsia jadi solihin, diangkat jadi wali. Mana cenah? Tah jadi iya janji Allah ayat anu tadi asarabukum jeung ayat engke dina surah Qisas wa nuriyu annamunna kuari geus terbukti kaum Bani Israel nyicingan di Mesir kuari mimpin Mesir inggal ngalalakon deui tentang kaum-kaum Bani Israel anu henteu tahan uji. Di antara kaum Bani Israel teh orang anan sangkilang dikekele ku Kanjeng Nabi Musa. Dibere tauhid ka Allah terus beteureun-eureun. Orang anan kersaning Gusti aya sebagian kaum anu kaluar ti agama Islam, Masya Allah. Sakitu geus neunah. Mana coba? Wajawazna bi Bani Israil al-Bahr. Wallahu alam bisawab.